Bade meser cai botol si Isin. Si Isin. Mohon. Mana di Abah anger cai botol si Isin. Gimana teuing atuh bah ya merek nu cai botol si Isin Abah mah rupa-rupa. Emang aya? Pasti aya di toko ieu. Moal mungkin di dieu teh aya di Abah mah sok rupa-rupa wae cuka haseum dibalikeun. Paku payung hayang jeung payungna, ayeuna hayang cai botol si Isin. Sok we teangan ku Abah lieur. Anger balanyana teh tara. Tah ieu. Ah, naon atuh ieu mah Sierra, nah jeung Isin. Aduh, Ayeuna Abah. Sundana lemeskeun Sierra. Isin pan. Sabaraha ieu? Rupa wae 2500-an. Mun teh ieu artosna. Anger Abah mah sok ngalieurkeun Sierra. Sierra itu. Heeh, naon Abah mah jeung dilemeskeun jadi si Isin ah. Karupa wae ah. Mun turun doa. Sok mangga mangga mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ah. Anger dasar aki-aki lieurkeun ah.